Pamirsa, patepang sareng sim kuring Melda Novita Jahrani dina acara Warta Sunda. Warta anu baris di bidang jembatan Jembatan Panyambung Lemah Sugih Bangka rujuk ambruk. Sari Kuning Majalengka runtuh dinten Jumaah kaping 14 Maret 2025. Saknu panjangna 54 meter sareng lebak 4 meter ngahubungkeun Desa Sariwangi sareng Desa Mekar Mulya. Runtuhna sesak ieu nyebabkeun parem tina akses. Sareng ngagunakeun jalur ieu lebet petani pedagang sareng barudak. Sakola ayeuna kedah milari jalan alternatif langkung tebih sareng langkung cape. Pamirsa, mung sakitu mangrupi informasi dinten ayeuna. Sim kuring Melda Novita Jahrani seja amit mungkur pamit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.